wangunan tol Clenyi Sumedang dawan atau Cisum dawu masih dipapaasan ku Ma pirang Raragakawas praprakkanbasin lahan terus penguwangunan konstruksi sekretaris Da Jorat Iwakarniwanlaken warraga talangan ke pangwangunan Cissum Dawu OG masih gajat padadahal eta pangwangunan tol teh Kudus Sagancangna pungkas sangangkan bandaara Kerta Jati bisa dipakai. Raancanghangketken pawangunan tol Cisumdawu sangkanrengse sagganancangna ditembrakenku sekretaris daerah Jowa Barat Iwak karniwa satu tas gempungan jeng Di direktur utama Cisumdawu di Rohangawenna perobo isuk-isuk mangbirangreget masih mapan eta pangwangunan kuki toa pejuman bakal datang dina bakal ngagerosa kumna pihak anuukabau di kan eta pausalan sangkan pungka saggancangna selanjutnya juga eh, pelaksanaan pembangunan konstruksi mm. dan yang ketiga eh, tidak ada gangguan dalam semua tahapan baik itu tahapan pembahasan lahan atau tahapan konstruksi oleh karena itu kami mengimbau semua pihak harus dan sebagai langkah konkret selalu saya akan melakukan rapat hari Jumat jam 9.30 dengan mengundang semua pihak. Tol Cisumdawu ditargetkan bisa dipakai di bulan Desember 2020. senajan Kitu tepi kakiwari masih ayam mangmpirang reget salak Sayjinna Poto jeung warraga talangan piken ngabebasken lahan jengsa jabana padahal eta panmbangunan tolte Kudusa gancanglah pungkas sangangkan bandara Kerta Jati bisa dipakai Budi Harati Bandung TV.